A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Maidah ayat 53. Wa yaqulu jeung bakal ngucap saha allazina amanu jalma-jalma anu ariman. Aha ulai naha ieu maranehna. Eta allazina jalma-jalma aqsamu anu sumpah maranehna billahi kalawan asmana Allah, jahda aimanihim kalawan bener-bener dina sumpah maranehna, innahum sanyanyana maranehna eta lama'akum bener-bener sarta maraneh, habitat gugur naon a'maluhum amal-amal maranehna. Fa asbahu mangka jadi maranehna khasirina jalma-jalma anu rarugi. Ya ayyuhallazina amanu he jalma-jalma anu ariman, mansing saha jalma yartadda anu murtad si jalma minkum ti antara maraneh an dinihi tina agamana, fasawfa ya'ti maka bakal ngadatangkeun saha Allahu Allah biqaumin ka kaum yuhibbu anu mikaresep Allah hum ka eta kaum wa yuhibbuna jeung pada cinta eta kaum hu ka Allah, azillatin anu handap asor alal mukminina ka jalma-jalma anu iman, aizzatin anu gagah rongkah alal kafirina ka jalma-jalma kafir, yujahiduna anu pada jihad maranehna kaum fi sabilillahi di jalan Allah, wala yakhafuna jeung teu pada sieun maranehna laumata laim kana pamoyokna jalma-jalma anu sok moyok anu sok nyawad. Zalika ari tu mazkur eta fadlullahi kurni Allah yuti maparinkeun Allah hi kana eta karunia man ka jalma yasya'u anu ngarsakeun Allah. Wallahu jeung ari Allah eta wasi'un anu maha jembar paparina, alimun tur anu maha uninga. Innama waliyukum pastina ari panyaluuhan maraneh eta Allah wa rasuluhu jeung rasulna Allah. Wallazina amanu jeung jalma-jalma anu ariman, allazina nyata jalma-jalma yuqimuna anu ngadegkeun ieu jalma-jalma as-salata kana salat. Wa yu'tuna jeung anu pada ngadatangkeun anu pada mayar ieu jalma-jalma az-zakata kana zakat, wa hum jeung ari maranehna eta raki'una jalma-jalma anu raruku anu tarunduk kana parentah Allah Subhanahu wa taala. Wa man jeung sing saha jalma yatawalla anu ngajadikeun pamimpin si jalma Allah ka Allah, wa rasulahu jeung ka rasulna Allah, wallazina amanu jeung ka jalma-jalma anu ariman, fa inna hizballahi maka sanyanyana golongan Allah hum ari maranehna eta al-ghalibuna jalma-jalma anu bakal menang anu bakal unggul. Ya ayyuhallazina amanu he jalma-jalma anu ariman, la tatakhizu ulah ngajadikeun maraneh allazina takhazu ka jalma-jalma anu ngajadikeun dinakum kana agamana hujuan jadi guguyon walaiban jeung jadi keheureuyan, minallazina utul kitaba nyatana ti jalma-jalma anu dibere alkitab, min qablikum disamemeh maraneh, wal kuffara jeung ka jalma-jalma kafir nyata jalma-jalma musyrik, auliyaa jadi pamimpin-pamimpin. Wattaqu jeung kudu takwa maraneh Allah ka Allah, in kuntum lamun kabuktian maraneh eta mukminina jalma-jalma nu ariman. Wa iza nadaitum jeung di mana cumeluk maraneh, di mana ngagerok maraneh, ngajak maraneh ka maranehna ila sholati kana salat, ittakhuzu maka ngajadikeun maranehna hak kana eta salat teh huzuan jadi guguyon walaiban jeung jadi keheureuyan. Zalika ari itu mazkur ari kayan kitu teh eta bi annahum kusabab sanyanyana maranehna teh eta qaumun qaum
la yaqiluna anu teu baroga akal. Ul ucapkeun ku anjeun Muhammad, ya ahlal kitabi, he ahli kitab, hal tangqimuna naha kunaon bet alingkar maraneh minati kami, illa an amana pedah yen iman kami kabeh billahi ka Allah, wa ma jingkana sagala perkara unzila anu diturunkeun ilaina ka kami, wa ma jeung iman kana sagala perkara unzila anu diturunkeun min qablu ti samemehna, wa anna aktsarakum jeung saenya-enyana kalolobaan maraneh teh eta fasiquna jalma-jalma parasek. Ul ucapkeun ku anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal unabbi'u naha hayang kaula ngabejaan kum kamaraneh bisarin kana panggoreng-gorengna min zalika tibatan kitu nyata jalma-jalma pasek teh naonana masubatan wawalasna indallahi mungguh Allah man nyaeta jalma la'ana anu geus ngalaknathu ka eta jalma saha Allahu Allah, wa ghadiba jeung bendu Allah alaihi ka eta jalma, wa ja'ala jeung ngajadikeun Allah minhum ti maranehna al-qiradata kana jadi monyet, wal khanazira jeung kana jadi bagong, jadi babi. Maksudna di dieu nyaeta jalma-jalma Yahudi anu ngalanggar, anu ngaliwatan wataswangan dina masalah poe Sabtu, seperti anu tos disebutkeun dina surat Al-Baqarah ayat 65. Wa abadal tagut jeung jalma anu nyembah togut. Ulaika ari itu maranehna eta syarrun leuwih goreng naonana makanan tempatna, wa adallu jeung leuwih sasar ang sawa as-sabili tina jalan anu lempeng. Wa idza ja'u jeung di mana daratang maranehna nyata Yahudi jeung munafik kum ka maraneh, qalu pada ngucap maranehna amanna geus iman kami, wa qad dakhalu padahal arasup maranehna daratang maranehna ka anjeun teh bil kufri kalawan kakufuran, wahum jeung ari maranehna qad kharaju teman-teman keluar maranehna indit ninggalkeun maraneh bihi kalawan kakupuran oge. Wallahu jeung ari Allah eta a'lamu langkung uninga bima kana sagala perkara kanu anu geus kabuktian maranehna yaktumuna anu pada nyumputkeun maranehna. Wa tara jeung bakal ningali anjeun kasiron kana kalolobaan minhum ti maranehna urang Yahudi yusari'una pada gagancangan maranehna fil ismi dina migawe dosa, wal udwani jeung dina mumusuhan, wa aklihim jeung ngadaharna maranehna as-suhta kana barang haram, labi sama bener-bener kacida gorengna perkara kanu anu geus kabuktian maranehna ya'maluna anu pada migawe maranehna. Laula yanha nakunaon henteu nyegah hum kamaranehna urang Yahudi saha ar-rabbaniyuna ulama-ulama Yahudi wal ahbaru jeung pendeta-pendeta Yahudi angqolihim tina ucapan maranehna urang Yahudi al isma kana ucapan dosa nyaeta bohong, wa aklihim jeung ngadaharna urang Yahudi asuhta kana barang haram, labi sama bener-bener kacida gorengna perkara kanu anu geus kabuktian maranehna eta yasnauna pada migawe maranehna. Ayat 64 tugikeun ka ayat 66 surat Al-Maidah. Bade nyarioskeun laknat Allah ka urang Yahudi. Wa qalat jeung ngucap saha al-yahudu urang Yahudi, yadullahi ari leungeun Allah eta maglulatun dibelenggu, maksudna pedit. Gullat sabenerna dibelenggu naon aidihim leungeun-leungeun maranehna urang Yahudi. Kalimat-kalimat ieu mangrupikeun kutukan ti Allah Subhanahu wa taala, lanat ti Allah Subhanahu wa taala ka urang Yahudi, maranehna bakal dibelenggu dina kakawasaan bangsa-bangsa sejen salila aya di dunya jeung ke di akhirat bakal dibelenggu disiksa dina neraka. Walu'inu jeung dilaknat maranehna bima kulantaran perkara
qalu anu geus pada ngucap maranehna dilaknat ku sabab omonganana. Bal tatapina yadahu ari dua pandangan Allah eta mabsuutani meber duanana. Yunfiqu masihan nafkah Allah kaifa yasha'u kumaha kersana Allah. Wala yazidanna jeung pastina nambahan temenan kasiron kana kalolobaan minhum timaranehna Yahudi naon ma barang nyaeta Al-Qur'an unzila anu diturunkeun ilaika ka anjeun mir rabbika ti pangeran anjeun tugyanan kana kadorakaan wa kufron jeung kana kakufuran. Jadi diturunkeunana Al-Qur'an teh nambahan dosa jeung nambahan kakufuran keur maranehna Yahudi mah. Wa alqaina jeung bakal nibankeun kami bainahum di antara maranehna urang Yahudi al adawata kana memusuhan wal baghdha jeung kana kaceuceub ila yaumil qiyamati tepikeun ka poe kiamah. Kullama aqadu sumangsana ngahurungkeun maranehna naron kana seuneu lil harbi pikeun peperangan. Apa maka mareuman hak kana eta seuneu peperangan teh saha Allah. Wa yas'auna jeung pada ngusahakeun maranehna urang Yahudi fil ardi di bumi fasadan kana karuksakan. Wallahu jeung ari Allah eta la yuhibbu henteu mikarasep Allah al mufsidina ka jalma-jalma anu migawe karuksakan. Laula anna ahlal kitabi jeung lamun segtiamah ahli kitab amanu ariman ya ahli kitab wattaqau jeung tarakwa ya ahli kitab lakafarna tangtu bakal nutupan kami anhum timaranehna teh sayyiatihim kana kesalahan maranehna kana dosa-dosa maranehna wala adkhalna jeung pasti bakal ngasupkeun kami hum kamaranehna jannatin kapirang-pirang surga an-na'imi anu pinuh ku kanikmatan. Walau annahum jeung saanya-anyana lamun segtiamah maranehna Yahudi aqamu pada ngadegkeun maranehna pada ngajalankeun maranehna at-Taurata kana kitab Taurat wal Injila jeung kana kitab Injil wa ma jeung kana sagala perkara unzila anu diturunkeun ilaihim ka maranehna mir rabbihim ti pangeran maranehna la akalu maka tangtu bakal menang kadaharan maranehna min fawqihim ti saluhureun maranehna wa min tahti arjulihim jeung tina sahandapun suku-suku maranehna. Maksudna Allah Subhanahu wa taala bakal ngalimpahkeun rahmatna ti langit ku nurunkeun hujan jeung ngaluarkeun rahmatna ti bumi ku nyukulkeun pirang-pirang tatanen tutubuhan anu kacida lobana. Minhum eta tetep ti sebahagian maranehna Yahudi ummatun aya umat aya jalma-jalma aya golongan muqtasidah anu ngajalankeun keadilan. Maksudna jalma anu jujur, anu lempeng jeung anu teu nyimpang tina jalan anu bener. Ayat 67 dugikeun ka ayat 71 bade nyarioskeun kewajiban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadugikeun ieu agama. Ya ayyuhar rasulu hai rasul baligh kudu nepikeun anjeun ma kana sagala perkara unzila anu diturunkeun ilaika ka anjeun mir rabbika ti pangeran anjeun. Wa illam taf'al jeung lamun teu migawe anjeun kana perkara anu geus diperintahkeun eta fama ballagta maka atuh berarti henteu nepikeun anjeun risalatahu kana risalahna Allah kana amanatna Allah. Wallahu jeung ari Allah eta ya'simu ngaraksa Allah ka anjeun minan nasi tina gangguan manusia. Maksudna henteu aya seorang oge anu bisa ngabunuh ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha sanyana Allah eta la yahdi moal nuduhkeun Allah moal mere pituduh Allah al qaumal kafirina ka kaum kafirin ka jalma-jalma kafir. Ul ucapkeun ku anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ahlal kitabi he ahli kitab lastum teu aya maraneh ala syai'in
kana hiji perkara. Maksudna maraneh teu dipandang beragama seutik oge. Hatta tuqimu sehingga ngadegkeun maraneh, sehingga ngajalankeun maraneh at-Taurata kana kitab Taurat, wal Injila jeung kana kitab Injil, wama jeung kana sagala perkara unzila anu diturunkeun ilaikum ka maraneh mir rabbikum ti pangeran maraneh. Wala yazidanna jeung bener-bener nambahan temenan kasiron kana kalolobaan minhum ti maranehna naon ma Al-Qur'an unzila anu diturunkeun ilaika ka anjeun mir rabbika ti pangeran anjeun teh tughyanan kana ngalobaan doraka wa kufron jeung kakufuran. Jadi diturunkeunana Al-Qur'an teh keur Yahudi mah kalangkah nambahan doraka jeung nambahan kakufuran. Fala ta'sa maka ulah putus asa anjeun teu kudu nalang sa anjeun alal qaumil kafirina kana yang hareupan kaayaan jalma-jalma kafir, kaum kafirin. Innal ladzina amanu sa'nya-nyana jalma-jalma anu ariman, wal ladzina hadu jeung jalma-jalma Yahudi, wasabiuna jeung jalma-jalma sabiin, wan nasara jeung jalma-jalma Nasrani. Man tegasna saha jalmana amana anu iman ieu jalma billahi ka Allah wal yaumil akhiri jeung kana poe akhir, wa amila jeung anu beramal ieu jalma solihan kana amal soleh, fala khaufun maka moal aya kasieun alaihim ka maranehna walahum jeung henteu ari maranehna eta yahzanuna anu pada nalangsa. Laqad akhadna teman-teman geus nyokot kami mitsaqa bani Israila kana perjanjian jeung Bani Israil. Wa arsalna jeung geus ngutus kami ilaihim ka maranehna Bani Israil rusulan ka pirang-pirang rasul. Kullama jaa sumangsana datang hum ka maranehna Bani Israil saha rasulun hiji rasul bima kalawan perkara latahwa anu teu cocok naon ampusuhum hawa nafsu maranehna Bani Israil. Fariqon maka kasabagian rasul-rasul teh kazabu ngabarohomkeun maranehna Bani Israil. Wa fariqon jeung kasabahagian deui para rasul teh yaqtuluna pada maranehan ieu Bani Israil. Perjanjian anu dicandak ku Allah ti Bani Israil teh nyaeta perjanjian yen maranehna Bani Israil rek iman ka Allah jeung rek iman ka rasul-rasulna. Tapi kanyataanana Bani Israil ngabarohongkeun jeung maranehan ka rasul-rasul teh. Wahasibu jeung nyangka maranehna Bani Israil alla takuna kana yen moal aya naon fitnatun fitnah bencana malapetaka ka maranehna kusabab maranehna maehan para nabi. Fa'amu maka atuh jadi pada lolong maranehna, wasomu jeung jadi pada torek maranehna. Summa taba tuluy nampi tobat saha Allahu Allah alaihim ka maranehna Yahudi. Summa amu tuluy lalolong deui maranehna, wasomu jeung tarorek deui maranehna. Katsirun eta loba pisan minhum ti maranehna. Wallahu jeung ari Allah eta basirun anu maha ninggali bima kana sagala perkara ya'maluna anu migawe maranehna. Ayat 72 dugikeun ka ayat 77 surat Al-Maidah bade nyarioskeun kafirna jalma anu geus ngaitikadkeun yen Nabi Isa alaihi salam teh pangeran. Laqad kafara teman-teman kufur saha allazina jalma-jalma qalu anu ngucap i jalma-jalma innallaha sanyanyana Allah huwa ari Allah teh eta al-masihu al-masih ibnu Maryama putra Maryam. Wa qala jeung geus ngucap saha al-masihu al-masih Isa putra Maryam. Ya Bani Israila he Bani Israil u'budu kudu nyembah maraneh kudu ibadah maraneh Allah ka Allah Rabbi ka Allah pangeran kaula wa rabbakum jeung pangeran maraneh. Innahu sa'nya-nyana kalakuan mansing saha jalma yusyrik anu nyarekatkeun si jalma billahi ka Allah faqad harrama maka teman-teman ngaharamkeun saha Allahu Allah
alaihi kasih jalma al jannata asup ka surga. Wa ma'wahu jeung ari tempat pangbalikanna si jalma eta annaru neraka. Wa ma jeung teu aya lil zalimina pikeun jalma-jalma anu zalim min ansorin ti pirang-pirang anu nulungan. Moal aya anu nulungan seorang oge. Laqad kafara teman-teman kufur saha allazina jalma-jalma qalu anu ngucap ye jalma-jalma innallaha sanyanyana Allah eta salisu salasatin anu katilu tinu tilu. Maksudna kaasup salah sahiji tinu tilu. Wama jeung teu aya min ilahin ti hiji pangeran illa ilahu wahid angin pangeran anu sahiji. Wa illam yantahu jeung lamun teu ngeureunnan maraneh amma tina perkara ya uluna anu pada ngucap maraneh yen Allah teh salah sahiji tinu tilu layamassanna pasti bakal ngeunaan allazina kafaru ka jalma-jalma kafir minhum ti maranehna naon azabun siksa alimun anu kacida peurihna. Afala yatubuna maka nahakun naon teu tarobat maranehna ilallahi ka Allah wa yastaghfiruna jeung minta hampura maranehna hu ka Allah. Wallahu jeung ari Allah eta ghafurun anu maha ngahampura dosa rahimun tur anu welas asih. Mal masihu henteu ari al-masih ibnu Maryam nyaeta Isa putra Maryam illa rasulun angin ngan saukur rasul. Qad khalat teman-teman geus liwat min qablihi ti sameh Isa saha ar-rusulu pirang-pirang rasul. Wa ummuhu jeung ari ibuna Nabi Isa eta siddiqatun jalma anu bener. Kana kabuktian Nabi Isa jeung ibuna Siti Maryam eta yakulani pada taruang duanana atau ama kana kadaharan. Maksudna nyaeta yen Nabi Isa nya kitu deui ibuna duanana manusa anu meryogikeun kana sagala perkara anu diperyogikeun ku manusa seperti barang tuang, leueut sareng sanesna. Ungzur pek tingali ku anjeun, perhatikeun ku anjeun kaifa kumaha nubayinu ngajelaskeun kami lahum kamaranehna ahli kitab al ayati kana pirang-pirang ayat tanda-tanda kakawasan kami. Sumangzur tuluy kudu ningali anjeun anna kumaha yufakuna pada ngabalir maranehna urang Yahudi ahli kitab teh. Qul ucapkeun ku anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam ata'buduna nahaku naon nyembah maraneh min dunillahi tisalian Allah ma tegesna kana barang layam liku anu henteu ngamilik anu henteu bisa mere ieu barang lakum ka maraneh boron kana madarat wala jeung teu bisa mere naf'an kana kamanfaatan. Wallahu jeung ari Allah huwa ari Allah eta as-sami'u anu maha ngadangu al-alimu tur anu maha uninga. Qul ucapkeun ku anjeun Muhammad ya ahlal kitabi he ahli kitab la taghlu ulah kaleuwih maraneh ulah ngaliwatan wataswangan maraneh fi dinikum dina agama maraneh ghairul haqqi kalawan cara anu henteu bener anu henteu hak wala tattabi'u jeung ulah nuturkeun maraneh ahwa qaumin kana hawa nafsuna kana pangajak hawa nafsuna hiji kaum jalma-jalma qad bollu anu temen-temen geus sasar maranehna min qablu ti baheula keneh samemeh datangna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa adallu jeung pada nyasarkeun maranehna kasiron kana kalolobaan manusa wa adallu jeung geus sasar maranehna an sawa'is sabili tina jalan anu lempeng. Ayat 78 dugikeun ka ayat 81 surat Al-Maidah. Bade nyarioskeun perkara anu ngalantarankeun ayana laknat Allah, kutukan Allah ka urang Yahudi. Lu'ina dilaknat saha allazina kafaru jalma-jalma kafir mim bani Israila ti bani Israil ala lisani Dauda ku perantaraan lisan Daud
wa Isa bin Maryam jeung Isa putra Maryam. Zalika ari itu kajadian teh eta bima ku sabab perkara asau anu geus maksiat maranehna Bani Israil daroraka maranehna wa kanu jeung kabuktian maranehna eta ya'taduna pada ngaliwatan watos wangan kanu kabuktian maranehna Bani Israil layatana hauna henteu pada silih cegah maranehna amungkarin tina kamungkaran fa'alu anu geus pada migawe maranehna hukana eta kamungkaran labi sama bener-bener kacida gorengna perkara kanu anu geus kabuktian maranehna yaf'aluna anu pada migawe maranehna taro bakal ningali anjeun kasiron kana kalolobaan minhum ti maranehna Bani Israil yatawallauna pada silih tulung tinulungan maranehna alladzina kafaru jeung jalma-jalma kafir, jalma-jalma musyrik. Aya deui anu ngahartoskeun yatawallauna pada ngangkat maranehna alladzina kafaru ka jalma-jalma kafir jadi pamimpin. Labi sama bener-bener kacida gorengna perkara qaddamat anu geus nyadiakeun lahum pikeun maranehna naon angfusuhum diri-diri maranehna. Ansakhibo nyaeta yen ngabenduan saha Allahu Allah alaihim kamaranehna wa fil azabi jeung eta tetep dina azab hum ari maranehna eta khaliduna pada langgeng walau kanu jeung lamun segtiamah kabuktian maranehna Bani Israil yu'minuna pada iman maranehna billahi ka Allah wan nabiyyi jeung ka Nabi Musa wa ma jeung kana sagala perkara unzila anu diturunkeun ilaihi ka Nabi Musa mattakhazu maka moal ngajadikeun maranehna Bani Israil hum kamaranehna jalma-jalma musyrik auliaa jadi pamimpin-pamimpin walakinna jeung tatapina kasiron kalolobaan minhum ti maranehna jalma-jalma urang Yahudi Bani Israil eta fasiquna jalma-jalma anu fasik. Ayat 82 dugikeun ka ayat 80 genep surat Al-Maidah. Bade nyarioskeun urang Yahudi, urang Nasrani sarta hubungan maranehna jeung jalma-jalma mukmin. Latajidanna bener-bener bakal manggihan anjeun asyaddan nasi ka pang bangetna manusa naonana adawatan mumusuhanana lilladzina amanu ka jalma-jalma anu ariman. Al Yahuda nyaeta Yahudi walladzina asyraku jeung jalma-jalma musyrik. Wala tajidanna jeung bener-bener bakal manggihan deui anjeun akrobahum kana pangdeukeut-deukeut maranehna naonana mawaddatan kacintaanana lilladzina amanu ka jalma-jalma anu ariman. Alladzina qalu nyaeta jalma-jalma qalu anu pada ngucap ye jalma-jalma inna sanyanyana kami eta nasoro urang Nasrani. Zalika ari itu mazkur nyaeta ucapan Nasrani teh bi anna minhum kusabab sanyanyana ti antara maranehna teh qissisina aya pandita-pandita warruhbanan jeung rahib-rahib wa annahum jeung kusabab sanyanyana maranehna eta la yastakbiruna henteu sarombong maranehna. Juz 7 ayat 83 surat Al-Maidah. Wa iza sami'u jeung di mana ngadengekeun maranehna makana perkara unzila anu diturunkeun ila rasuli ka rasul nyata ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taro ningali anjeun a'yunahum kana panon-panon maranehna rahib-rahib jeung pandita-pandita teh tafibu nyurucudkeun minadam'i cai panona mimma tina kusabab perkara arafu anu pada nyaho ngarti maranehna minal haqqi tina perkara anu hak nyaeta maranehna ngaku kana benerna Al-Qur'an anu geus dicaritakeun tina kitab-kitab maranehna sorangan yaquluna pada ngucap maranehna pada ngadaroa maranehna Rabbana nun pangeran abdi sadaya
amanna tos iman abdi sadaya faktub maka mugi nuliskeun Gusti na ka abdi sadayana teh ma'asyahidina sartana jalma-jalma anu jadi saksi kana benerna Al-Qur'an jeung kana benerna kanabian Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih dina ucapan doana rahib-rahib jeung pandita-pandita teh. Wama jeung kunaon henteu atuh lana pikeun kami lanu minu nyata henteu iman kami billahi ka Allah wama jeung kana sagala perkara jaa anu datang na ka kami minal haqi tina perkara anu hak wa nadma'u jeung padahal hayang pisan kami ayyudkhila kana yen ngasupkeun na ka kami saha Rabbuna pangeran kami ma'al qaumil sholihin barang sartana kaum jalma-jalma anu saroleh fa asaba maka maparinan ganjaran hum kamaranehna saha Allahu Allah bima kusabab naon-naon qalu anu geus ngucap maranehna jannatin nyaeta surga tajri anu curcor anu ngocor min tahtiha ti sahandapeun eta surga naon al anharu pirang-pirang walungan khalidina pada langgeng fiha di surga. Wazalika jeung ari itu mazkur ganjaran eta jazaul muhsinina wa walasna pikeun jalma-jalma anu migawe kahadean. Tegasna anu ikhlas keimananana. Wallazina kafaru jeung ari jalma-jalma kafir wa kazzabu jeung anu ngabohongkeun maranehna bi ayatina kana ayat-ayat kami ulaika ari itu maranehna eta ashabul jahim anu ngesian neraka jahim. Saterasna bade nyarioskeun peringatan ka kaum muslimin kana adat istiadat jahiliyah anu dilarang. Ayat 87 sareng ayat 88 surat Al-Maidah bade nyarioskeun larangan ngaharamkeun kadaharan anu halal. Ya ayyuhallazina amanu he jalma-jalma anu ariman la tuharrimu ulah ngaharamkeun maraneh boyibatima kana anu alus-alusna perkara ahalla anu geus ngahalalkeun saha Allahu Allah lakum kamaraneh wala ta'tadu jeung ulah ngaliwatan watas wangan maraneh innallaha sanyana Allah eta la yuhibbu henteu mikaresep Allah al mu'tadina ka jalma-jalma anu ngaliwatan watas wangan. Wakulu jeung prak gerang adalahar maraneh mimma tina barang rozaqo anu geus ngarizekikeun kum kamaraneh saha Allah halalan anu halal thayyiban tur anu hade wattaqu jeung kudu tarakwa maraneh Allah ka Allah allazi anu antum ari maraneh bihi ka Allah teh eta mukminuna anu ariman. Ayat 88 bade nyarioskeun sumpah jeung kiparatna. La yu'akhidhu henteu ngahukum, henteu nganggap dosa kum kamaraneh saha Allahu Allah billagwi kana anu teu dihaja fi aimanikum dina sumpah-sumpah maraneh. Walakin jeung tatapina yu'akhidhu ngahukum Allah nganggap dosa Allah kum kamaraneh bima kusabab perkara aqadtum anu geus ngahaja maraneh al aimana kana sumpah fakaffaratuhu maka ari kiparatna sumpah eta ilba'amu asyarati masakina mere kadaharan ka 10 jalma miskin min awsawima tina kadaharan anu sedeng pup'imuna halna mereka daharan maraneh ahlikum ka keluarga maraneh au kiswatuhum atawa mere pakaian ka maranehna jalma-jalma miskin au tahriru raqabatin atawa ngamerdekakeun abid faman mangka sing saha jalma lam yajid anu teu manggihan maksudna henteu sanggup mereka daharan ka jalma miskin atawa mere pakaian fa mangka ari gantina eta siamu salasati ayyamin puasa 3 poe. Zalika ari itu mazkur anu geus ditutur eta kafaratu aimanikum
kifarat sumpah-sumpah maraneh. Iza halaptum di mana sumpah maraneh tuluy maraneh ngarumpak kana eta sumpah. Wahfazu jeung kudu ngaraksa maraneh aimanakum kana sumpah-sumpah maraneh. Kadzalika eta seperti kitu yubayyinu ngajelaskeun saha Allahu Allah lakum ka maraneh ayatihi kana ayat-ayatna Allah la'allakum malah mandar maraneh tashkuruna pada salukur maraneh. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil qadum wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihil rahaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal